Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh, Wilujeng patepang deui sareng Bapak dina pelajaran bahasa Sunda nyaeta dina materi carita wayang. Tujuan pembelajaran dina materi carita wayang ieu nyaeta melalui pembelajaran dengan model discovery learning dipadukan dengan pendekatan saintifik, peserta didik dapat menganalisis isi, struktur, dan aspek kebahasaan cerita wayang, serta dapat mengkreasikan cerita wayang ke dalam bentuk seperti drama, cerita pondok, dan puisi dengan memperhatikan kaidah kebahasaan. Nah, itu tujuan pembelajaran yang harus dikuasai oleh siswa. Nah, berikutnya Bapak akan tampilkan video cerita wayang di YouTube. Silahkan kalian lihat. Sekarang nggak perlu mahal untuk mengatasi masalah gigi kalian, karena udah ada satu inovasi dari Vener Gigi ini yang dapat mengatasi upacara adat Ngalaksar, lestari menjadi warisan kebudayaan Sunda. Oke, seperti itu ya videonya. Silahkan kalian pahami apa isi cerita dari cerita wayang tersebut. Oke, sekarang kita masuk ke pengertian. Cerita wayang nyaeta carita anu dilalakonkeun dina pagelaran wayang asalna ti India, kalawan sumberna nyaeta tina carita Ramayana karya Walmiki jeung Mahabharata karya Wiyasa. Wayang teh asalna tina kecap bayang, artina lalakon uang-bangan adeg pangadegna diwujudkeun ku peta-peta wayang, dilalakonkeun ku dalang bari dipiri gamelan. Ya, itu mengenai pengertian cerita wayang. Nah, berikutnya contoh-contoh wayang yang ada di Jawa Barat atau di khususnya ya, dan umumnya di Indonesia. Itu ada wayang golek, wayang klitik, wayang cepak, dan wayang potehi. Nah, untuk wayang golek sendiri, ini wayang yang terbuat dari kayu, ya, anu jieunan tina kayu, bentuknya siga tilu dimensi. Ya. Namun wayang potehi nyata wayang tina pengaruh Cina, kebudayaan Cina. Terus wayang klitik nyaritakeun ngeunaan lalakon Amir Hamzah. Sejarah padalangan di Sunda. Jadi naon sih ari dalang teh nyaeta jelema anu ngalalakonkeun wayang. Tadi dinya sejarah padalangan di Sunda teh di kawitan ku Parta Suwanda anu mimiti nyiplakeun wayang modern. Terus dilanjutkeun ku Abeng Sunarya, Are Cacep Supriyadi, Ade Kosasi Sunarya, Dede Amung Sunarya, Asep Sunandar Sunarya. Nyata dalang pangkosoarna nepi ka mancanagara. Ayeuna urang tinggal kumaha carita epik Mahabharata. Jadi di kawitan tina carita rajana nyata Barata ngagaduhan putra nyata Abiyasa. Terus Abiyasa ieu ngagaduhan garwa atau istri nu kahiji nyata Ambika, gaduh putra nu namina Destarata sareng Ambalika, gaduh putra nu ngaranna Pandudewanata. Nah, Destarata gaduh istri Gandari ngalahirkeun 100 orok, nu kahiji nyaeta ngaranan Duryudana, nu kadua Dursasana jeung saterusna. Terus Pandudewanata ieu gaduh istri nyaeta nu kahiji Kunti, ngagaduhan putra Yudhistira, Bima sareng Arjuna. Terus Madrim ngagaduhan putra nyaeta Nakula sareng Sadewa. Tadi dia aya peperangan ya, di peperangan nyata di Baratayuda antara Kurawa jeung Pandawa, nu dimana diperebutkeun nyata
kerajaan Hastinapura. Terus kumaha ari Epik Ramayana? Tamu Epik Ramayana mah aya dua kerajaan nyata Ayodhya jeung Alengka, di mana Ayodhya ieu di eh, rajana nyata Rama, sedangkan Alengka nyata Rahwana alias Dasamuka. Tadi dia beda jeung epik Mahabharata anu kakuasana minimal aya kapengaruhan ku epik percintaan, di mana Rahwana ngerasa resep ka Sinta, sementara Sinta teh nyata garwana Rama. Tadi dia Rahwana arek nyulik Dewi Sinta di mana di Leuweung Dandaka. Nah, saatosna diculik dicanak ke kerajaan Alengka. Tapi terus serang ya di perang antara kerajaan Alengka sareng Ayodhya, tapi Ayodhya ini dibantuan ku kerajaan ku pasukan Wanara atau pasukan monyet anu dipimpin ku Hanoman, terus aya di Subali sareng Sugriwa. Nah, terus Alengka mah ya Rahwana teh ngagaduhan rai-rai nyata Indrajit Wibisana sareng Kumbakarna. Ayeuna berbandingan cerita wayang di India jeung di Sunda. Namun India mah tokoh Panakawan, Dorna guruna Pandawa jeung Kurawa anu dipihormat. Gatotkaca lain tokoh penting, Srikandi lain awewe sampurna jeung lain pamajikan Arjuna. Drupadi pamajikan Pandawa 5. Lamun di Sunda mah teu aya tokoh Panakawan, Dorna guruna Pandawa jeung Kurawa anu jahat, julid sok anu domba. Kurawa jeung Pandawa. Gatotkaca tokoh penting di awal nepikeun ka akhir aya. Srikandi awewe geulis pemajikanna Arjuna. Terus Drupadi nyaeta pemajikanna Yudhistira. Tayang kapengaruhan ku Islam. Nya lamun nu aslina mah can kapengaruhan ku Islam, tapi lamun nu aya di urang mah geus kapengaruhan ku Islam. Struktur carita wayang sarua ka struktur carita nu sanesna nyaeta aya tema, palaku, latar, alur, terus sudut pandang sareng amanat. Ayeuna urang tinggal berbandingan carita wayang sareng dongeng. Perbedaan ananya antara carita wayang jeung dongeng teh kahiji, carita wayang mah panjang, dongeng pondok. Terus carita wayang mah aya pengarangna, dongeng mah anonim, teu aya pengarangna. Carita wayang aya bagian-bagian seperti murwa, kakawen, antawacana, nyandra. Amun dongeng mah saukur digalantangkeun. Carita wayang dilalakonkeun ku dalang, dipiri ku gamelan. Dongeng mah cukup didongengkeun ku sorangan. Terus sasaruanana kaasup karya sastra heubeul, ngandung unsur pamoholan. Terus sumberna secara lisan, tatalepat ti hiji jalma ka jalma sejenna. Eta sasaruaan jeung perbedaan antara carita wayang jeung dongeng. Terus aya ulang lajeng dina carita wayang aya disebut pancakaki. Naon ari pancakaki teh? Pancakaki teh nyaeta silsilah dululuran, sistem kekeluargaan dina hiji keluarga di masyarakat Sunda ngawengkul rundayan katurunan jeung sesebutan pernahna jelema ka jelema dina sakeluarga. Terus kadua nyaeta pancakaki teh nyaeta mapah pernahna bebarayaan. Aya rupa-rupa pancakaki, aya rundayan atau turunan. Contohna misalkan bau sinduk, kayak siwur, udeg-udeg, jangka wareng, bau, aki, nini, bapak indung, anak, incu, buyut. Eta rundayan atau turunan. Namun dulur atau berarti gigir, contohnya adi lanceuk, emang, bibi, uwa, alo, pesuan, jeung sajabana. Terus dulur atau baraya sejena, besan, mitoha, minantu, dahuan, adi beuteng, cikal, bungsu, pangis bungsu, jeung sajabana. Eta rupa-rupa pancakaki ya tilu nya. Aya rundayan tuturunan, aya dulur atau baraya gigir, aya dulur atau baraya sejena. Mung cekap sakitu nu kapihatur ti Bapak. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.